Naon sih ih. Ih, nih cerang ngeyel. Ini naon sih di? Cari tuh. Foto ya. Ya Allah, ternyata ya. Corona. Jangan lupa like, comment, subscribe, Petra TV. Jadi kunaon tadi dinya? Ah, bobo anak maling ya budak ya. Oi, cek kenalan di sia. Kaget aing. Banyak maling sih nya. Eh, enak asup ieu. Kenalan sih kenalan. Biasa dong buka kunci itu biasa. Eh, maling sih. Lain. Sujon bae. Ah, si anak maling sih nya. Ih, lain sia mau sujon bae. Ih, ini menyemuk buka bukan sih. Ya, saya neng kuncina di mana Oh, ya? cenderung naon ke dika batu, Ih, batu. asup aing. Eh perlu. Eh, sebaik. Ih, beneran. Sia mah sujon bae. Ulah ih, kayak bising potong, kayak lalecetan. Aduh. Emangnya sih, celot di teh kan beda Eh, anu santai. Ih, pengkabut sama dia nih. Aduh. Nasi eta lalaki. Sudah nama orang kotanya. Ini kasih pisan. Ah, sok haju kitu aing ngomong lalaki. Sudah. Ya eta lalaki sahanya, meuni kasih pisan. Pila bagana kos orang kota kitu. Ya, sok haju terpanah teh ya. Ya. Monyet sudah dari. Sampai nurun bae dari. Itu tadi yang aya awewe hampir ketabrak ku aing. Eh awewe geus sia son boa. Siana be lompat bae kos gajah ditu. Eh, pan nyambung-nyambung ke gajah tuh. Sarua mah awakna. Terus tahu wes ada. Nyaho teuing. Geus ya. Samperkeun yuk. Onam. Ayo, geus, Tahu we be. Hayu tuh. Eh, Neng. Kawan, Neng. Naon sih Cidi? Ditu ditu. Aing denger Kawan, heula sia mah. Eh, lieur bae si dia. Lain tadi itu tuh ka kebon sia tadi. Tik naon teh kamu? Eh, Kawan, Neng. Naon sih ih. Ih, nih cerang ngeyel. ini naon sih di? Naon si Der sih? Anu nyeuleuh tadi nek ditabrak. Giliran anak awewe be kitu bae. Tuh lah, si Gantian, makan gantian, ngalabe. Gantian gantian. naon? Ih, Is teu jelas jasa. Sejam Der, sejam sejam. rental PS sajam sajam sih. Kajian, kajian. Ih, kajian naon? Oh. Tuh, tadi itu lin sama batu. Ih, tegas eh campur ini. Bawa yuk. Aduh, aing hayang ngopi teu boga duit, ya masyaallah, kumaha nya. Para rusing kena pikiran ya, anak sirah. Iya deh, ieu gogorowokan bae. Teh nyawa aing keur para rusing kieu. Eh, nyawa aing teh gablek duit. Ganggu bae. Ganeng si embe, nyawa aing keur para rusing kieu. Ngopi ge aing teh gablek duit ya. Ini orang apa bukan? Ngoceh sendiri sama kambing lagi. Aduh, heran sama nih kampung. Tadi emak-emak ganjen banget kayak ih, ini lagi kayak orang gila ngomong sendiri sama jelas. Ganeng si embe, aing parusing kieu. Embe-embean bae aing hayang ngopi teu gablek duit ya. Tas anu ngomongnya. Saha tadinya? Perasaan kan ada suara. Kemana tuh jelema? Tuh. Gara-gara sia sita awe no mabur tuh. Iya. Iya, itu jelas. Lur kene deui, aduh. Eh, Pak. Eh. Woi, ini gue di bawah. Lu tahu nggak rumahnya Ma Odah? Ma Odah. Kayak gedeng lah aing turun. Saha sih eta? Ya elah lu bang, nggak sampai segitunya juga, paling paling jatuh segala, lebay banget tuh bang. Lebay-lebay, namanya juga luhur bang. Luhur. Atas. Yang di mana tak? Lu ngomong apaan sih? Lu jelas banget. Tahu gua kagak ngerti. Bahasa apaan tuh? Ngomong Sunda bang. Tunder balong. Biasa aja kali, gak usah pakai meret-meret kayak begitu segala. Kayak apaan lu meret-meret? Lu kira gua makanan lu peret-peret? Mulut-mulut gua. Aku duku maha. Kebiasaan aing. Geus loba omong, kamu teh ka saha emang? Katanya udah gua kasih tahu gua nyari rumahnya Ma Odah. Gua nanya sama lu, rumah Ma Odah di mana? Lu nggak nanya apa ngajak berantem mah? Nanya bisa gitu map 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 map, map Google gitu lah yang teh nyaho. Ya lah, ngomong belepotan banget. Tinggal ngomongin Google Map aja, ribet amat ngomong belepotan lu. Ya lah, banyak ngomong. Cepetan, di mana rumahnya Ma Odah? Tahu nggak lu? Nyaho. Ya udah ayo anterin gua. Atuh geus hayu lumpang. Ya udah ayo. Atuh hayu. Ayo. Hayu lumpang, anu minta anter saha? Gua lah, ayo cepetan jalan cepet. Duluan. Coba ti heula. Ayo cepetan duluan kan lu yang tahu jalan. Kan saya boga HP jeung map Google aing teu bisa. Ajak berantem lu di sini. Ayo cepetan anterin. Ayo lumpang. Ayo. Ya hayu. Duluan lu cepetan. Ngomong banget. Langsung aja main ka dieu. Emang yang uli. Pegang. Peneng melipan ya. Nah, coba. Lah, yuk. Bisa be sia. Di dieu ta rumahna. Kebo. Dieu imahna. Mana? Ieu ieu. Kan dia pakai Google Map. Keluar. Inilah rumahnya. Ya lu panggil dong. Assalamualaikum. Ma Odah. Assalamualaikum. Bawel, Ma Odah. Assalamualaikum. Salam. Sa, si ganing bae. Naon sia? Oh. Tama, bawel. Ta aya tamu. Teu nyaho ta bisi kayak ngurut asup ulah. Siam nih bawel-bawel. Maksud aing bawel. Segera ka dia asup. Emang eta nu di mana sih eta? Masuk lama-lama. Gedung atuh sia aing cari eta. Gedung. Kamu tadi kena asup mah. Ta ya tamu. Yang minumnya, tak kumaha be lah aing teu wau. Bahasana ge aing teu ngarti. Bebe aja sih yang minum mang terus di jero Bu. Anu yang di mana? Jakarta. Atuh mah ieu mah meureun. Salah. Jigana teh kamu anu tadi di jalan ya? Ini manu genit kan? Cek saha genit? Ini yang tadi genit di depan itu kan pas saya datang. Kalilip eta mah. Ah, beneran. Asli lila. Duduk heula atuh, sok. Duduk ya. Heula. Nya mohon. Enggak dilapin nih. Hah? Dilap. Enggak satu entos. Udah maksudnya. Heeh. Cai di dinya. Semprot ya. Ya Allah, ternyata ya. Corona. Ah, corona. Eta di kota goblok. Kedeung heula nya tangguhan, tak kedeung ge. Nah, bisi jaket eueut PCE ulah di Naon? Mana? Bisi kamu hayang nginum. Oh. Heeh. Arek nginum na jus apa? Di di mau jus ja di kampung atuh. Sianida. Anjing sih. Ya udah terus terus. Terus. Cepetan, jangan lama. Heran gua. Ini kampung apaan deh? Kagak bisa ngerti-ngertinya bahasa nasional. Padahal orang Indonesia. Kakak eta abang, naon eta? Si mana kak? Oh, si mana ka mana? Lah, boleh masuk. Emang lu gak ketemu? Kagak. Ya elah, orang masuk kok. Mau ngambil air. Ambil air. Iyalah. Emang lu doang haus, gua juga haus. Bodoh atuh nanya. Ngajak ribut. Enggak satu lah. Aing ka jero bae, jadi beungeut sing serem. Perut di. Lah. Song amat tuh orang. Badan gua segede gini, nggak kelihatan apa badan gua di sini. Ah, parah. Dek. Dek. Masih adik. Dari tadi gua di sini nggak ada ngeliat apa ya? Parah. Taruh. Perasaan tadi tuh yang di kandang kambing deh, yang ngomong sendiri. Orang gila tuh kayak gak salah. Pantesan nggak ngeliat gue di sini. Kemana ya, Der? Iya, pungun kemana? Pas aing tadi di mah, aing aja lemahnya. Ih, pugu aing teh nyelu soalnya. Bener emang? Ih, beneran. Ayo coba orang jero ge. Aduh, main kemana aja? Ayo, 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 ayo. Lila nya nangguan. Mana nih? Naon? Air minum. Ya elah. Datang ka imah aing. Assalamualaikum tariakan kamu teh. Ayeuna meta nginum. Kamu teh di sini namu atuh. Tamu dijamu. Samu. Mana? Haus sih. Haus. Bukan. Lain beulis sih di jalan. Oh, kadang tangguan. Mak. Main ka masih, Der? Masih ya? Kembali makan ge. Di dapur punya. Mak. Duh, parah. Tadi keluar gak ngeliat, sekarang masuk gak ngeliat. Setan kali gue ya, gak kelihatan. Mak lama lagi ambil air. Kotok. Mana ya haus? Air haus. Ngapain masuk lagi coba? Air haus. Poho. Ih, ini tadi teh naheur heula jadi kulila keudang atuh tangguhan. Dasar ini ini orang kota meuli atuh. Cenah di jero teh anu. Bang. Mana eueuh mak? Lah, tadi masuk ngambil air buat gua tapi lama banget. Gua minta tolong ngambilin air lah sebentar. Gua haus. Minta deui. Sebentar haus gua nih. Dari tadi. Ah, tuh iya mak. Cari ribut. Main kemarinnya, Der. Nah, siap kuku. Mana kuat sih, Mak? Di dapur ya, di dapur. Coba dulu ge. Meureun tadi cenah aya di imah. Ih, mananya? Coba Mak, kemana sih tadi, Mak? Bener. Tuh Der, itu tuh cogan keur ngetakeun suhu, Der. Coba. Mas, sing ada nyungsep di handap. Ayo. Gua di Coba tangan ke warung, Der, di tangan ke warung, Der. Sabar, sabar, sabar. Keluarga kamu apa lagi ini? Sabar. Ah, situ dengeran. Kamu teh denger teu eta tadi nu ngagero Maman sapa? Tahu, kagak kenal. No, sono no. Geus tangguhan dirinya. Air mana? Nyokot we sorangan. Senek naon sih naon aing segala ku gandeng. Aing seja asa si emak ih. Ayo naon? Iya perlu be ka dieu jeung Sabit mah ka dieu. Ah. Atuh jajan horokan gandeng meureun. Tadi mah tamu sih. Ah ya tapi geus heula aya naon sia. Tadi beusi nanya tamu, beusi lawang teh can dikunci, Mak. Ya mau mantak aya nu malih. Heuh, naon sia nu tadi hayu kayak diatur itu tuh. Naon gua. Ih, neangan si Ali tadi teh kapanggih kemana boa. Naon deui gandeng? Si Ali tadi. Bae tadi. Ah, kamu dianggap. Action. Woi, ini di bawah. Lupa. Ayo. Taruh ya Allah. Ayo, siap. Oke. Jelas jasa. Oke. Action. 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 Action.